Raja, kita mau kemana ini, Raja? Udah, ikutin aja ke sono ya. Raja pengen lihat sawah sih. Atuh ngapain ke sawah mah atuh, ntar jaduk kamu cokornya. Raja. Takutnya orang lain udah pada tandur, Jaro belum. Cik. Kemana aku harus mencari kerja? Sekarang sangat sulit mencari pekerjaan. Dengan kondisi badanku yang puntet dan bogel ini sangat susah. Pokoknya aku harus semangat mencari kerja. Meskipun mencari kerja memang susah. Aku nggak mau susah, aku nggak mau sulit hidup aku. Aku ingin bahagia kayak lain-lain. Permisi. Selamat sore, Pak, Ibu. Permisi. Selamat sore. Selamat sore, ada yang bisa kami bantu? Hah? Apa, Pak? Nggak kedenger. Ada yang bisa kami bantu? Oh, ini, Pak. Saya mau melamar kerja, nyari kerja. Apakah ada, Pak, buat saya kerja? Saya butuh pekerjaan, Pak. Mohon maaf, di sini tidak ada lowongan pekerjaan. Silakan Anda pergi dari sini. Hah? Di sini tidak ada lowongan pekerjaan. Sana pergi, sana pergi. Aduh. Pergi, sana pergi. Aduh. Aduh, Allah Akbar. Beri hamba ini ketabahan, ya Allah. Ternyata hamba ini sangat malang nasibnya, hidupnya. Allah Akbar. Sabar, sabar. Wah, sepertinya dia temanku. Wah, sekarang dia juga sudah jadi hansip. Hansip, apa kau masih kenal sama aku? Kita teman waktu kecil. Masih kenal? Ngomong naon dia? Aku kangen sama kamu, Sip. Kangen banget. Karak dia belah raja 3 poe doang dia ngomong latar beda raja aja kan bohong dia kita. Wah, Sip. Awas, Sip. Nih dia gede laga ngomong dia wes aing. Karak kicing di belah raja dia lain di Monas. Ngomong dia latar be kon raja beheulak kedek. Tanya kita aing ya. Ulahkeun dia tangkal mahoni ku aing ngerempag rubuh kau ngebeak di bawah dua mah. Hah? Apa, Sip? Upah apa? Sakit lah terkenal dia. Teu boga aing baturan nyakung badag kabeh. Baturan dong kotok cempek itu leutik, trinil trinil bae. Awas terkenal aing mah. Saha eta? Teu nyaho aing mah. Sip, saya sebenarnya nyari kerja, Sip. Ajak saya jadi hansip, Sip. Teu wauh aing mah teu wauh saha Saya dia. mengabdi, Sip. Bener, Sip. Aduh, aduh. Nah, ini dia mah. Oh, aing mah. Kata dia. Balang sakit dia baheula, oh nulungan ka aing dia. Nges aing sukses dia ngadeukeutan aing. Moal aing mah kuari mah geus jadi aparat pemerintahan. Berbalangsak mah dia eueuh teu mau teu ciak ka aing. Kuari mah aing mah geus gagah. Geus jadi pasukan elit. Tolong, Sip, tolong, Sip. Aku pengen jadi hansip. Moal aing mah. Moal, Hansip, moal. Ya eueuh ka aing basa-basi dia. Ari Saya mengabdi, sukses Sip. aing. Ada atna jelema keur Moal, mah. Sip. Ulahkeun sireum. Saya butuh kerja, Sip. Moal aing mau ngajak dia, geus kitu kitu kitu. Eh. Aku harus sabar. Aku harus berjuang. Aku harus kuat. Gak boleh menyerah nyari pekerjaan. Ajudan, sini. Siap, Raja, siap, siap, Raja, siap, siap, siap. Ada apa, Raja? Ajudan, saya kau beri tugas untuk mencari keponakan saya karena dia sudah heubeul leungit di tempat rumah saya. Tahu dia kemana lompatnya itu ponakan saya. Siap, Raja, siap, siap. Nanti saya cari ponakan yang hilang itu. Siap, Raja. Itu ponakan saya, Ajudan, sudah berabad-abad kagak pulang. Pokoknya cari sampai kepanggih. Itu ponakan saya, pewaris tahta satu-satunya. Itu ponakan saya, pewaris tahta satu-satunya. Tolong, Ajudan, semaksimal mungkin cari di mana bae ayana, busur bawa ka dieu. Siap, Raja, siap, siap, siap. Ajudan cari. Saya laksanakan. Ya Allah, kemana kau, Nak, ponakanku satu-satunya? Kau sudah lama tidak pulang-pulang, Nak. Karena kau pewaris tahta satu-satunya di kerajaan ini. Pulanglah kau, ponakanku. Walau kau bogel-bogel pun tetap kau ponakanku, Nak. Ngeunah amat dak hirup ieu nya. Ngarokok bari ngemil. Kamana ieu dak ieu? Sia. Assalamualaikum. Raja. Raja. Kamana ieu raja dak? Raja. Raja. Aya naon dia caruh? Gegero abe raja, raja aya naon gegerokan panas poe. Raja, raja. Nanggian kasela. Gua tarawang disebut peruk aing mah raja-raja atau raja agung atau nu kieu mah lain raja jing rajit mah heueuh atuh deuleu suku karadakan laju lalanaseun dapal suku ge nu kitu sebut raja. Hansip, hari ini sore ini raja mau refreshing, mau santai, jalan santai sore, Sip. Sabari bawa koper, Sip. Walaupun kopernya hampang, gak masalah, Sip. Siap siap raja, siap siap. Jangankan jalan-jalan refreshing, kasah ge tah hayang nganter aing mah hula podeuna ge. Ayo, Sip. Kita jalan-jalan antar bapak. Pakai naon? Yang ini aja. Revo, Revo. Biar aku raja naik Revo, pantes ge jumroni. Mobil mah nggak raja pakai, pakai Revo aja, Sip. Revo aja dulu. Mobil raja simpen dulu, istirahatkan dulu, istirahatkan. Biasa bae jeung carehamna ulah Revo, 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 Repo, emang Revo, Revo. Atau lagu naon make Revo? Nek naon keusik, mau Revo, mobil. Atau piraku, raja teh naik mobil, naik motor. Hayang kurang metuk matana laju bek keces sabelah, raja keces kena. Eh, Kau itu, Sip, kalau bicara itu nggak pakai otak kamu, Sip. Antar aja lah saya. Kau jangan macam-macam sama raja. Wilayah Nusantara Cina Retail milik saya, Sip. Milik raja. Kau kalau nggak ikut sama saya, kau mau jadi apa kau? Mau jadi gembel kau. Udah syukur kamu jadi hansip. Dah, Nusantara, sa Cina Retail, Cina Retail mah solokan jing. Udah, ayo bawa motor bapak. Bawa, bawa. Ya. Jangan mau sepeda itu mah, yang mana? Revo, Revo. Biasa bae jeung leungeunna. Revo. Parkirin. Bawa ke nutung gua. Keburu, kita keburu burit ini. Ntar juga ada bebelawahan. Atau tarikin kayak ini nih. Atau ngapain raja tarik-tarikin motor? Pelan-pelan kau mau motornya. Ini motor Revo. Kau belum tentu kebeli. Jangankan Revo kau, sepeda juga nggak kebeli. Sama ya. Raja anjing. Sekarang kalau udah begini, udah lalang buana, apakah harus memilih untuk mengakhiri hidup? Meskipun tidak peduli orang-orang. Keluargaku sudah nggak ada yang peduli satupun. Aku lupa sama keluargaku. Aku benci sama mereka. Hei, jangan, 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 stop, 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 stop. Sini, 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 sini. Kamu siapa? Sudah, sini, sini dulu, sini, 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 sini. Kamu di sini ngapain? Saya adalah ajudan raja. Hah? Saya ajudan raja. Kamu kenal nggak sama si adeknya raja? Eh, bukan adeknya, ponakannya, ponakannya, ponakannya. Kenal nggak? Hah? Apa sih? Kamu ngomong apa? Aing dah aing mah lieur ieu nanyakan kieu mah ieu. Sekarang begini aja, ajudan. Daripada nyari-nyari tadi siapa? Adek ponakan ya. Ponakannya. Mending saya, mending ajak ajudan saya kerja. Saya pengen kerja. Di tempat raja. Terserah, boleh di mana aja. Ayo siap, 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 Saya pengen siap. kerja. Ya udah, saya ajak ke raja daripada kamu mati. Nanti kamu ngomong aja sama raja ya. Ayo. Ayo. Kita mau ke mana ini raja? Udah ikutin aja ke sono ya. Raja pengen lihat sawah, Sip. Atau ngapain ke sawah mah atuh ntar jaduk kamu cokornya. Raja. Takutnya orang lain udah pada tandur, jaro belum, Sip. Aduh, Raja, Raja, lu mah astagfirullah. Raja. Itu motor rival saya hancur. Aduh, Raja. Sip. Motor rival saya hancur, Sip. Aduh. Hati, Sip, hati-hati, hati, Iya, hati-hati, Sip. Sip, ayo, Sip. Astagfirullahaladzim lo masih. Aing mah lempang los lah. Bukan Ayo. tungguin. Ulah aing mah Aja lo mah. Seolah pangeran Sip, motor rival saya itu, Sip. Motor Revo. Sip, Hansip, dagoan Raja, Hansip dagoan. Seolah Sip. Hansip. Dagoan Raja, Sip. Hansip. Kau lihatlah pemandangan sawah-sawah itu, solokan Jaringal. Indah sekali, Sip. Ayolah kita pulang, Sip. Eh, dia tangkorak dia ngagawekeun aing bae tadi hayang ka dieu, ya hayang balik. Walah lah, neuk naon ka dieu sore. Ya kan Raja cuma ngontrol doang sih. Punya raja itu solokan ke solokan Raja. Ah, setelah mata dia nyolok aing ke dong maman bae. Ayo, ayo, baliklah, ayo. Gawekeun aing bae dia mun raja ku aing dimutilasi deh cincang di dikene. Lah. Pusing. Lah saya naik ya. Ini rumah raja ini. Ayo masuk. Raja. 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 Woi, Ada yang mau lamar kerjaan ini. Lamar kerjaan. Iya. Eh, naon jadi ka dieu, naon ka dieu? Ngabetan media. Lu tutur aing naon? Aing mau sukses. Wah dituturkeun jelema sukses mah. Poek di duluan ge. Pulap emang hiji jeung dia mah. Geus tuh. Tutur aing mah tuh. Astagfirullahaladzim. Sip. Ini keponakan saya, Sip. Udah berabad-abad aku cari. Astagfirullahaladzim, ini ponakan saya kan. Wah, ini mencari-carimu, Nak. Ya Allah, kemana aja kau? Ya Allah, kau meninggalkan dapur. Kau lagi makan di dapur, kau. Masya Allah, tiba-tiba kau menghilang. Ya Allah. Emang kamu siapa? Kamu kenal? Saya kan kenal. Ini Uwa, ini Uwa, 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 ini Uwa, Ceng, Nak. Emak lo sama gue, adik kakak, adik kakak. Ya Allah, ini Uwa ini. Hah? Apa? Gak dengar. Wah, ini kagak salah lagi ini. Ini udah keponakan saya ini. Sip, ini keponakan saya, Sip, ini. Ini satu-satunya pewaris tahta di sini kerajaan saya, Sip. Ini bener ini ponakan saya ini. Dari hidungnya, dari telinganya dengkek. Dari apanya lagi ini? Raja, kau salah itu Raja. Raja. Yang mulia, salah itu. Piraku, siapa raja? Titisan raja. Jajal mana belet, yang mana wacetan bae teu sekolah ge. Yang mana ngompol bae balik bae belet jasa sekolah. Piraku turunan raja. Hansip, jangan kau mengata-ngatai ponakan saya. Jangan kau meledekin dia kecil pernah ocetan. Emang bener dia waktu kecil pernah ocetan. Tapi raja selalu ditutup-tutupi. Udah, ponakan saya, bangun kamu, Nak. Bangun kamu, Ceng, Nak. Raja sudah capek. Raja sudah tua. Raja sudah, Masya Allah. Ini pewaris tahta kerajaan akan saya serahkan kepada ponakan saya sendiri, yaitu Bongkeng. Pakailah, Nak. Pakai. Berarti sekarang saya raja. Ya, kamu saya sekarang raja, Nak. Kamu jadi raja yang benar ya. Makasih, saya akan mengabdi sama-samanya. Ya. Kamu sekarang saya pecat. Pergi kamu dari sini. Ngapain kamu di sini? Pergi enggak? Pergi. Siap. Mohon maaf Raja atas kesalahan saya. Manusia tidak luput dari salah Raja. Mohon maaf Raja. Raja, tolong pertimbangkan Raja yang mulia. Tolong pertimbangkan. Saya sudah muak sama kamu. Sekarang pergi. Pergi, saya nggak sudi. Nah, ya. Raja doang babi ngepet. Pergi. Mau puak dia mau si gungka. Boleh teh megawe kok balik pegawai.